Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wargi-wargi baraya pecinta dongeng Sunda nu dimana ayana. Alhamdulillah kalayan kudrat ilahi robi qadar tinu makawasa urang tiasa patepung dangu deui dina acara carita Sunda tanapi dongeng Sunda. Urang ngadongeng deui mitra masih dina judul Janji Nu Mawapati, hasil karya tanapi karangan Amburos anu ayeuna bagian ka 50 nanya pamit lepat mah kasugri kaum dangu. Dina jujutan hanca carita anu katunda pedaran kang tile kasapih kuanci dina mangsa madarkeun kayaan alam ti peuting khususna ka Juragan Pardi anu mana harita di bumi nanuju aya Basoma katut si Arya eta hanca teh nya. Sumaga mitra ameh teu nyang kolong kana waktos urang puseurkeun deui perhatian urang kana ieu carita. Alah abah eta duit, ceuk si Arya bari mencrong kana duit anu numpuk dina luhur meja. Duit eta si Arya. Si laing mah mani molotot abong kakara ningali duit anu sakitu lobanya. Walon Mbah Soma bari nyerengeh seuri. Hatena ngarasa bunga. Atuh da kasih mah bah ningali duit anu gepokan mah abdi teh. Sabab jeung nyana kakara ayeuna nempo. Tapi ari ieu teh duitnya ana tawangan saukur duitan abah. Nya duitnya atuh eta mah asli. Manya make jeung duduitan jeung deui keur naon ari sakadar duduitan mah kudu diampihan. Tembal Juragan Pardi bari nyerengeh seuri lantaran ngarti kana pola si Arya. Nyarek teu kitu kumaha atuh mitra. Ari keur anu kakara ningali mah tangtu ngarasa kaget nempo duit sakitu teh da puguh jarang pisan boga. Abah, mangga nyanggakeun ieu artosna. Ceuk Juragan Pardi terus ngareret ka Mbah Soma. Nuhun Jang Pardi, ieu duit teh ku abah ditarima. Walon Mbah Soma sareta terus nyokot eta duit, sup diasupkeun kana saku bajuna. Anu kenca jeung katuhu hari si Arya mah ukur ningalikeun bari jeung kumerot. Yang Pardi, hayu atunya ayeuna abah rek mulang. Ceuk Mbah Soma, jung nangtung kitu deui si Arya oge nurutan. Nya mangga atuh abah hari teu tiasa dicara mah. Walon Juragan Pardi jung nangtung terus cungcong sasalaman. Nya geus kitu mah Mbah Soma jeung si Arya kaluar ti imah sarta dijajabkeun ku Juragan Pardi nepi kana teras. Jero turun kaburuan satuluyna mah kenceling duanana arindit ninggalkeun eta imah. Lempangna katingali meni ngagerdik bangun rusuh. Sanggeus anu duaan teu kaciri, Juragan Pardi asup deui ka jero imah. Brug pantona ditutupkeun, sup ka kamar geuwat nyokot anduk anu ngagantung. Geus kitu kebat ka tukang rek terus mandi bebersih lantaran karasa awakna carepel jeung hareudang. Teu sakumaha lila geus rengse sup ka kamar terus disalin baju kudu bersih. Teu lila geus kaluar deui. Gok amprok jeung sarip anu kakara balik ti masjid. Wangsul ti mana ama? Geuning tadi teh waktos abdi wangsul teu aya. Tanya Sarip bari melong ka bapakna. Nya puguh ama teh tadi aya perlu. Walon Juragan Pardi gek tiuk dina kursi di patengahan. Saur Biitoh tadi aya tamu. Nya tadi teh aya tamu babaturan ama ti kota. Kumaha kayaan di toko Jang? Nah geus biasa deui cara sasari. Tanya Juragan Pardi beri neuteup ka anakna. Nya alhamdulillah ama.
Nembe buka oge tos ngawitan jul-jul deui jalmi anu balanja. Mung abdi teh rada ngarumas keneh pamit teu aya Kang Dani mah. Margi asa teu aya kanggo pakumaha-kumaha. Ya pasti atuh jang ngarasa ngarumas mah. Tapi engke oge ari lila ku lila mah bakal biasa deui. Kade omat kudu cing bener-bener ngajalankeun eta usaha teh. Lantaran eta teh pausahaan milik hidup. Sarta moga-moga bae engke kahareupna bakal leuwih maju ari bisa ngajalankeun mah. Kitu ceuk Juragan Pardi nyaritana Daria. Sumuhun ama, kitu harepan abdi oge. Mugi cing lungsur langsar usaha teh ulah aya halangan sareng harungan. Walon Sarip saterusna mah prung ngarobrol paduduaan meuni uplek. Ngarancanakeun kahirupana kahareup sabada ditinggalkeun ku Dani anakna anu cikal. Nincak kana jam 10 peuting. Juragan Pardi jeung Sarip nya terus arasup ka kamarna sewang-sewangan. Lantaran panon geus karasa cepel. Pitunduheun geus daratang. Di luareun imah kaayaan estuning sepi jempling. Saurang oge taya anu rumingkang sigana mah. Urang lembur Cibedug geus mimiti sarare tibra. Kesugri kaum dangu. Teu karasa waktu 3 bulan geus kaliwat. Kaayaan di imah kulawarga Juragan Pardi geus mimiti biasa deui cara sasari. Sarip katingalina soson-soson dina ngajalankeun usahana teh. Toko mebelna katempo beuki rame bae loba anu mareuli. Samalah pagawena oge ayeuna mah geus nambah deui 2 urang. Lantaran teu katanagaan. Juragan Pardi hatena ngarasa regreg, rasa kasieun jeung kahariwang ayeuna geus mimiti leungit sarta diganti ku rupa-rupa pangharpan. Kacaritakeun dina hiji poe harita teh poe Minggu. Kaparengan Neng Epa keur aya di lembur lantaran keur pere. Jadi boga waktu sababaraha poe pikeun babarengan jeung bapana. Kitu deui jeung Sarip anu jadi lanceukna. Samalah poe eta ngahaja tiluana arulin ka kota lantaran geus rada lila teu babarengan jalan-jalan. Da puguh pada boga urusan. Sapoe jeput Juragan Pardi jeung anak-anakna galumpira. Sempal guyon gogonjakan bangun anu barungah pisan. Gancangna carita mitra. Urang kocapkeun peutingna. Juragan Pardi jeung Sarip geus sare tibra da puguh cape sababeurang natas arulin di kota. Sedengkeun Neng Epa can reup sare. Harita kalah terus guling gasahan kawas anu tegarna cicing. Bareng jeung kitu geblig. Di luareun imah kadenge aya sora anu leumpang meuni atra pisan. Samalah sora anu leumpang teh kawas anu ngurilingan imah nasiga anu bulak-balik ka hareup ka tukang. Neng Epa nu masih keneh nyari ngadadak curing hak. Terus cengkat gek diuk dina luhur kasur. Blig anu leumpang kadenge deui. Ceuli Neng Epa meuni rancung ngadedengekeun kayaan di luar. Ae di luar aya sora anu leumpang. Nah nya kitu. Atawangan saukur dedengean hungkul. Tapi piraku lamun dedengean mah lantaran soroana meuni jelas pisan. Neng Epa ngagerendang ngomong sorangan kituna teh bari jeung ngadedengekeun kayaan di luar. Teu lila jep sora anu leumpang jempe teu kadenge deui. Neng Epa rumenghap narik napas goledag ngagoler. Reup panonna peureum tapi can bisa reup sare. Sabot keur kitu. Jandela kamar aya anu ngetrokan ti luar. Neng Epa anu harita keur bebereuman puguh bae mending ngorejat. Sarta terus red kana pelebah jandela anu katingali nutup. Beunah beut kawas aya anu ngetrokan jandela.
Ceuk Neng Epa bari jengkrung. Sejantung na ngadadak jadi ratu. Iu kadenge angin ngegelebug handaruan. Cungungung anjing bebaung menemelawung sorana asa deket. Puriding bulu punduk Neng Epa muringkak asa karandel. Nah ieu teh mana ku asa keeng-keeng teuing. Aya naon di luar teh? Teu pupuh aya sora angin jeung anjing bebaung. Tah. Geuning menemelawung matak pikasieun. Neng Epa ngomong sorangan. Dina kayaan kitu. Tok kana jandela aya nu keketrok deui samalah kadenge rada bedas disusul ku sora anu leumpang pating gareblig. Siga nu keur lalumpatan. Gebeg atuh Neng Epa reuwas. Panon mencrong kana palebah jandela hatena ngarasa sieun tapi bareng jeung panasaran. Aya saha atuh anu keketrok teh nya? Nah aya nu heureuy kitu. Bet asaku teu kira-kira teuing heureuy lain waktuna. Kitu ceuk Neng Epa boga timburu lamun di luar aya jalma nu keur ngaheureuyan ka manehna. Juru turun tina pangsarean. Sarata terus leumpang ngadeuketan kana palebah jandela. Jen Neng Epa nangtung. Jep kayaan di luar jempe anu tadi keketrok teu kadenge deui. Samalah sora anu pating gareblig oge jempling. Nya sigana mah aya nu ngaheureuyan ka aing. Moal salah eta teh para pamuda anu keur ngaronda. Sigana mah maranehna ngahajar rek ngaheureuyan. Teu geuning meuni sok carunihin ari panggih teh. Tapi kawasna geus harinit meureun ayeuna mah. Teu geus eueuh sorana. Awas ya, keun isukan mah rek dibejakeun ka Pak RT ngarari papatahan. Neng Epa kukulutu sorangan sarta boga sangkaan lamun anu tadi keketrok kana jandela teh tayalian ti para pamuda anu keur ngaronda. Sabab lamun panggih sok ngaheureuyan da puguh loba anu resepen ka Neng Epa teh. Tapi sanajan kitu saurang oge can aya anu wani terang-terangan ngadeuketan. Sabab era ku juragan Pardi bapana nu kasebut jalma beunghar. Nya atuh geus boga pikiran kitu mah. Koloyong Neng Epa balik deui kana kasur. Maksudna mah rek ngagoler. Tapi bareng jeung kitu, hing di luar kadenge aya anu ceurik sorana estuning matak pikawatireun. Nya puguh bae atuh meuni ngaranjung samalah rek diuk oge teu jadi. Padona ngagiler kana pelebah jandela di barungku jajantung anu ratug teu paruguh rasa. Sora anu ceuri kadenge deui. Ari Neng Epa ngalengkahkeun sukuna balik deui kanu tadi. Jenang tung panona mencrong kana jandela anu nutup. Tolong, aduh, nyeri. Ceuk anu di luar kadenge menta tulung. Samalah nyebutkeun nyeri kawas anu keur nandangan kasangsaraan anu kacidarosana. Nah saha anu ceurik teh meuni kumata kuatir. Neng Epa ngomong sorangan bari ngadedengekeun sora anu ceuri. Tolong, nyari, tulungan. Kitu ceuk anu di luar. Sorana anu menta tulung kadenge deui. Neng Epa hatena jadi ngarasa panasaran. Sanajan bari jeung ngarasa sieun oge pok ngomong. Saha anu di luar? Neng Epa ngawanikeun maneh tumanya kanu aya di luar. Tapi anu harita aya di luar teu ngawalon. Jongjon bae ceurik ngabangingik bangun anu kanyanyerian. Nya kulantaran eueuh jawaban. Neng Epa beuki panasaran pok nanya deui. Saha anu di luar?
Jeung kunaon anjeun teh make jeung ceurik? Cing sok sebutkeun ngaran. Saha anjeun teh? Sarta lamun butuh ku pitulung heug ku kuring rek ditulungan. Tapi sebutkeun heula ngaran. Kitu ceuk Neng Epa nanya ngaran kan waya di luar. Jep anu ceurik teh Jempe. Sarta ngong kadenge aya nu ngomong. Ngaran kuring Rasti. Jawab anu aya di luar kadenge rada dumareuda. Rasti. Terus kunaon anjeun teh ceurik? Neng Epa tumanya deui, sedengkeun hatena beuki ngarasa penasaran. Kuring teh nyeri. Tiris. Keung jeung batur. Cenah teu sok tulungan buka jandela teh sangkan kuring bisa asup. Ceuk awewe anu di luar nita sangka Neng Epa muka jandela. Ngadenge caritaan kitu. Rarasa Neng Epa jadi perang sabil, nah buka atawa entong. Nyalamun seuk dibuka sok inggis mata goreng tungtungna, lantaran can nyaho saha-sahana. Tapi lamun henteu kacida ngarasa karunya, bisi aya jalma anu keur butuh ku pitulungna. Sok kancang buka tuh jandela teh. Tong kala ngaulang bae. Lantaran kuring geus teu kuat ku tiris jeung nyeri teh. Nya ke atuh daguan sakedeung ku kuring rek dibuka. Walau Neng Epa beut kawas anu katenung, sarta teu loba mikir agamang leungeunna kana tulak jandela. Terus dibuka lalaunan. Tapi barang berai jandela teh dibuka, Neng Epa ngajenghok sabab di luar teh taya sasaha. Iuk angin ngagelebug nebak kana awakna karasa menyecep tiis. Kayaan di luar estuning poek mongkleng buta rajin. Taya anu kaciri. Ningali kitu keur sajong-jongan Neng Epa ngauleng. Astagfirullahaladzim. Nah geuning eueuh sasaha. Ari tadi anu ngomong jeung aing saha atuh manehna teh? Kitu ceuk Neng Epa. Panonna raratrere tapi keukeuh teu ningali sasaha. Nya ari geus puguh kitu mah harita keneh brug jandela dipeundeutkeun deui. Samalah sakalian ditulakan, terus gilek malih ka tukang. Koceak Neng Epa ngajerit satarikna. Sabab dihareupeuna geus nyampak tangtungan saurang awewe anu kacida matak pikasieun. Ari rupana sarua jeung jurig awewe anu sababaraha waktu ka tukang nempongan. Cikikik si jurig awewe teh seuri mending ngagik-gik, sorana ngirung mata kukurayeun. Atuh awak Neng Epa ngeleper turna nyoroncon asa leuleus, ari panon molotot bari jeung calawak, teu puguh bakat usoak. Eta jurig nyikikik deui seuri. Geuleuyeung ngadeuketan ka pelebah Neng Epa anu keur ngajanteng nangtung bari jeung ngadeg-deg. Ragamang leungeunna rek ngarampak kana awak Neng Epa. Kukuna anu rangkuas jeung sareukeut ramakah sigana mah rek nyekek kana beuheung. Ningali kitu Neng Epa ngajerit sakuat tanaga. Tolong! Neng Epa menta tulung, reupanonna peureum meniti kekereket. Pangacian geus kalabur samalah asa eling asa henteu. Sabab teu kuat ningali makhluk anu kacida matak pikagilaeun manco hareupeun. Gepeuheung Neng Epa ditewak. Sarata terus diceklan meni pageuh, krek dicekek. Nya puguh atuh meni ohek-ohekan. Panon Neng Epa burial buncelik letahna ngelek. Kocapkeun sarip anu tadi keur sareti berah harita ngaradak ngoreja tudang. Lantaran ngadenge sora adina anu kokoceakan. Merijeng setengah lulungu jero turun tina kasur geuwat muru kana panto. Terus gura giru keluar ti kamar,
Berengbeng lumpat muruka kamar adina sarta gancang nyurungkeun panto. Tapi hanjakal panto kamar ditulakan ti jero. Jadi teu bisa muka. Pak, aya naon? Buka pantona. Ceuk Sarip gegedor sedengkeun Epa tengah walon. Ngan kadenge sorana wungkul anu keur ohek-ohekan kewas jalma anu kabeureyan. Pak, gancang buka Pak. Sarip ngagorowok deui ka adina samalah bari teu eureun gegedor nitah buka panto. Sabot keur kitu torojol juragan Pardi anu harita ka karanyaring. Aya naon Sarip? Aya naon? Tanya juragan Pardi meuni hari weus-weus. Duka tu ama, tapi kadanguna mah Epa teh tadi ngajerit. Kancang atuh buka pantona. Pageuh ama dikunci ti lebet. Tumuruk we atuh kadinya. Ceuk juragan Pardi bari rek singkil. Nya atuh geus kitu mah Sarip ngawahan heula ka tukang. Sarta teu asa-asa serenteng. Jebrot. Panto ditajong satakerna. Brai panto muka, plus Sarip jeung juragan Pardi asup ka jero kamar. Gebeg duanana reuwas. Da puguh ningali Neng Epa keur nyeklan beheungna sorangan. Anon burial buncelik letah ngelel kawas aya anu keur nyekek. Pak, anak king kunaon hidup teh? Ceuk juragan Pardi. Serenteng nyamperkeun ka anakna kitu deui Sarip. Sarta gep-gep bareng nyeklan leungeunna lantaran ceuk tetempuana mah Neng Epa teh keur nyekek manehna. Nya terus ditarik sangkan leupas. Leungeun Neng Epa direjengan kuduaan. Teu lila ku lapes awak Neng Epa leuleus lengerek kapiuhan. Astagfirullahaladzim, Epa kunaon ieu teh? Ceuk Sarip bari nyeklan awak adina. Red kana beungeutna katara meuni pihas. Jang, sok golerkeun adi hidup teh dina kasur karunya. Hayu gotong jeung ama. Nah kunaon atuh ieu budak teh make jeung bisa kieu? Mohon mangga atuh ama. Rageyeng awak Neng Epa dipayang kuduaan saterusna digolerkeun dina kasur. Rap disimbutan, Neng Epa katempo ngalempreh sigan eueuh daya. Sarta terus atuh harita keneh digugulung, diubaran sabisa-bisa sangkan tereh sadar. Sanggeus aya kana sawatara waktu, brai pano Neng Epa beuntar laudan. Ret ka kenca, ret deui ka katuhu. Breh katempo didinya geus aya bapana jeung Sarip lanceukna. Epa anak king anak ama. Kunaon hidup teh? Tanya juragan Pardi bari neuteup ka anakna. Ama, Kang Sarip. Abdi sieun. Sieun Kang. Jawab Neng Epa panonna meuni jalingeur rarat-reret ka ditu ka dieu. Si gaya anu keur diteangan. Kesang tis meuni ngagarajag ngoprot masuhan awak. Ari sieun teh sieun kunaon atuh Epa teh? Tanya Sarip gap kana leungeun adina. Terus dicekelan. Aya jurig Kang. Aya jurig. Aya jurig. Sumuhun Kang aya jurig. Abdi mah sieun. Walau Neng Epa bari meungpeudan beungeut kudua leungeunna. Barang ngadenge jawaban sarupa kitu. Juragan Pardi jeung Sarip silih reret. Rei bulu pundukna pating puriding. Ras inget deui kana rupa-rupa kajadian anu geus kaliwat. Epa, cing tenang Epa ulah gugup. Tong sieun da yeuna mah aya ama jeung Sarip. Boa-boa tadi mah meureun Epa teh ngan ukur ngimpi. Ceuk juragan Pardi bari neuteup ka anakna nu keur meungpeunan beungeut. Nya meureun Epa teh ngimpi. Da geuning eueuhna naon di dieu mah. Tembal Sarip bari rutret nitenan ka sakuliah kamar. Susuganan aya anu katempo. Tapi da teu teh lakayaan teh biasa bae bedana jeung sasari. Ama, Kang Sarip. Sanes ngimpi da abdi mah. Ti tadi oge can sare. Tah didinya manehna teh. Walau Neng Epa kituna teh bari tutunjuk ka urut nangtungna makhluk anu tadi.
Tapi memang ayeuna mah teu katingalina naon. Da puguh jurigna geus eueuh. Nya lamun kajadian anu tadi lain saukur ngimpi, cing sok atuh caritakeun anaking, nah kumaha mimitina? Tanya Juragan Pardi beri mencerong ke anakna anu katempo bangun sieun. Barang ditanya ku bapana kitu nya teu talangke. Derek-dek bae neng Epa nyaritakeun deui kajadian anu tadi kaalaman ku manehna. Sakabehna diterangkeun sangkan kaharti ku bapana jeung kelanceukna. Barang ngadenge carita neng Epa anu bieu di pedar. Juragan Pardi jeung Sarip duanana meni ngejengho kaget. Komo basa neng Epa nyebutkeun ngaran Rasti mah. Juragan Pardi begeutna katara pias siga anu taya getihan. Lantaran tetela jurig Rasti teh geus ngaganggu deui. Tah kitu anu tadi kajantenan teh ama? Neng Epa mungkas sakabeh caritana. Tetela geuning geus aya deui kajadian anu kawas kieu teh. Ceuk Juragan Pardi hatena geus mimiti deui kaeunteupan ku rasa kasieun. Samalah terus ngahuleng rasana jadi tetentrem loba kahariwang. Leres ama, buah-buah setan anu sok ngeganggu ka urang teh ayeuna datang deui. Kumaha lamun tos kieu? Mitra, cageulai carita urang tunda heula, insyaallah kit urang lajengkeun deui. Hatur nuhun kana naon rupi paratosana wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.